Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna malak Jibril membedah Kangjeng Nabi dikawit tungtung tenggorokanana dugi ka patuangan Kangjeng Nabi anu paling handap. Summa qala, kemudian nyarios saha Jibrilu malak Jibril limikaila kamalak Mikail alaihi wassalam. Saur malak Jibril ka Mikail, ini cobi datangkeun ka kaula bitosdin sebuah baskom atawa wadah min ma'i jamjama anu dieusian ku cai damjam kaima utahhira supaya kaula bisa ngebersihkeun qalbahu kana manah Kangjeng Nabi. Kamari tos dibahas tah eta mah dibersihkeunana manah Kangjeng Nabi teh bukan berarti kotor, akan tetapi dijauhkeun tina segala perkara-perkara atau sifat-sifat anu tidak terpuji di dalam hati Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa usarriha sareng supaya kami ngalapangkeun sodrohu kana dada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai persiapan awal untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tong boro urang rek bertemu dengan Allah. Ketika urang rek papanggih jeung kabogoh oge, aduh ieu dagdikdugna hate. Buat tepi ke dibebenjokeun heula supaya tenang, diusapan heula dada teh supaya tenang menghadapi si cantik. Ieu mah seorang makhluk rek menghadapi sang Khalik, masya Allah. Kudu bener-bener memiliki hati anu sangat lapang supaya tenang, siap menghadapi Allah Subhanahu wa taala dan siap untuk menerima apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kudu memiliki sifat lapang dada teh bukan hanya sekedar Kangjeng Nabi, tapi urang ge sebagai umatna wajib membuka dada urang, membuka hati urang seluas-luasna supaya daek menerima kana hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakumaha firman Allah dina surat Az-Zumar ayat 22. Afaman syarahallahu sadrahu lil islami fahuwa ala nurim mir rabbih wallahu a'lamu bimuradih. Apakah sama jalma-jalma anu dibukakeun hatina ku Allah, dilapangkeun dadana ku Allah untuk menerima Islam, kemudian eta jalma-jalma anu dilapangkeun dadana ku Allah tiati mendapatkan nur, mendapatkan cahaya di Allah Subhanahu wa taala, apakah sama dengan hati-hati anu teuas sehingga teu daek narima kana perintah Allah jeung teu daek menerima karena aturan-aturan Allah Subhanahu wa ta'ala? Tentuna beda. Sakumaha firman Allah, fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah wallahu a'lamu bimuradih. Fawailun, maka celakalah lil qasiyati pikeun jalma anu teuas naonnana qulubuhum hate-hatena min dzikrillahi dari mengingat Allah. Teu hayang inget ka Allah, teu hayang inget kana perintah Allah, teu hayang nurut kana aturan Allah. Ulaika fi dhalalim mubin wallahu a'lamu bimuradih. Etalah jalma-jalma anu berada dalam kesesatan anu sangat nyata. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan urang sadayana dileleskeun hate, dilembutkeun hate urang
dilegakeun hati urang supaya urang daek menerima kana semua aturan-aturan anu tos ditetapkeun ku Allah sareng ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha carana hati urang supaya lembut, supaya lapang dada daek menerima kana hukum-hukum Allah? Salah satuna kudu loba mengingat Allah. Salah satuna kudu bergaul jeung ahli-ahli Allah. Salah satuna kudu daek ngariung kumpul di majelis taklim. Salah satuna kudu daek salat berjamaah. Etalah cara-cara anu bisa ke urang ditempuh supaya hati urang lembut dan lapang daek menerima kana hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Fastakhraja satrasna malak Jibril ngaluarkeun qalbahu kana manah Kangjeng Nabi. Fagosalahu kemudian malak Jibril ngawasuh kana qalbuna Kangjeng Nabi salasa marratin 3 kali wasuhan. Kusabab gitulah urang oge diperintahkeun ketika bersuci teh 3 kali. Wudu 3 kali disunahkeunana, wajibna mah sakali. Ya kitu deui urang keur mandi adus, urang sunnah tah 3 kali ngabasuh teh supaya sempurna. Wa najaa kemudian malak Jibril miceun ma kana perkara kana anu aya bihi dina manah Kangjeng Nabi. Min adzan tegesna dikaluarkeun tina berbagai kokotor anu aya dina manah Kangjeng Nabi. Numutkeun pendapat para ulama, kokotor tidinya maksudna darah hitam anu aya dina manah Kangjeng Nabi. Sareng darah hitam etalah tempatna setan ngagoda sareng ngajurumuskeun manusia ke dalam jurang kesesatan dan kemaksiatan. Ketika sarang setan tos teu aya dina manah Kangjeng Nabi, maka sedikit pun setan tidak akan mampu menggoda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, urang ge kan kitu, lamun urang hayang salamet tina kokotor hate, kudu dibersihkeun, kudu dikaluarkeun eta sayang setan anu aya dina jero hate urang. Kumaha carana? Dibedel kitu make cerulit lain. Pikeun ngaluarkeun sayang setan anu aya dina hate urang, kudu dibedahna ku dokter. Saha dokterna? Ulama ahli tasawuf. Tak kudu dikaji kitab-kitab ulama ahli tasawuf. Ahli tasawuf mah bukan urusan hate, mengenal penyakit hate, terus kumaha cara miceunna penyakit hate. Nah, eta teh urang teh kudu dibedah tah. Di antarana penyakit hate teh hasud, engke kumaha carana miceun hasud. Terus penyakit hate teh takabur, kumaha carana miceun takabur, ieu bakal dibedah, dikupas ku ulama ahli tasawuf. Wahtalapas sareng bolak-balik ilaihi ka malak Jibril. Saha nu bolak-balik teh? Mikail, nyaeta malak Mikail. Bisalasi kelawan 3 tosatin pirang-pirang bokor atawa baskom atawa wadah. Min ma'izam jama anu dieusian ku cai jam-jam. Summa utia kemudian didongkapkeun ka malak Jibril bitosatin atau bitostin kana hiji bokor atau baskom atau wadah min dahabin anu didamel tina emas, mumtaliin anu dipinuhan hikmatan ku hikmah, wa imanan sareng dipinuhan ku kaimanan. Fa'afrogo kemudian nyicikeun malak Jibril hu kana itu baskom anu meunang ngeusian hikmah sareng iman teh bisodrihi kana lebet manahna Kangjeng Nabi. Wa malaahu sareng minuhan malak Jibril kana manahna Kangjeng Nabi hilman ku hilim, wa ilman sareng ku ilmu, wa yakinan sareng ku kayakinan, wa islaman sareng ku kaislaman. Summa atbaqa kemudian nutupkeun deui itu malak Jibril hu kana manahna Kangjeng Nabi.
Summa kemudian khotama ngecap saha malak Jibril baina katifaihi di antara dua walikat Kangjeng Nabi bi khatamin nubuwati kalawan cap kanabian. Sampai ka dieu bae heula ceritana tentu banyak menyisakan pertarosan. Pertarosan anu pertama, naha malak Jibril menggunakan baskom anu dibuat tina emas. Bukankah menggunakan perabotan emas teh hukumna haram menurut syariat Islam? Panggening baheula keur ngaji takrib urang wala yajuju istimalu awanid dahabi wal fiddati. Teu meunang menggunakan perabotan anu dijieun tina emas sareng perak. Kumaha tah ngajawabna pertanyaan eta? Jawabanana memang bener menggunakan perabotan tina emas teh dilarang di dalam Islam. Lamun dihegaikeun gatu moal kabeuli ieu ku aing mah. Meuli gelas tina emas cenah aya. Aya kan moal kabeuli urang mah. Jawabanana kira-kira aya 4. Hiji, ketika malak Jibril membasuh kolbu Rasulullah menggunakan baskom anu terbuat tina emas, mungkin ieu keistimewaan anu khusus diberikan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga perkara anu dilarang pun bagi beliau tidak dilarang. Sebab bukan ieu doang keistimewaan anu khusus kanggo Kanjeng Nabi teh, seperti keistimewaan anu sanesna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperbolehkan menikah dengan lebih dari 4 istri dalam satu waktu. Nah, ieu kan keistimewaan yang khusus. Ari umat nama tidak boleh, maksimal 4. Ari Kanjeng Nabi mah lebih ti 4 ge teu naon. Kok bisa dibedakan gitu sih? Ih, atuh pan urang jeung Kanjeng Nabi mah beda. Kanjeng Nabi mah kelasna VVIP. Presiden bae oge boga keistimewaan khusus. Kira ku si Kanjeng Nabi tidak diberikan keistimewaan khusus ku Allah? Eta jawaban anu pertama. Kedua, bisa jadi menggunakan perabotan emas di saat eta belum ada larangan. Sebab lungsurna larangan menggunakan perabotan dari emas itu sesudah hijrahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan peristiwa Isra terjadi sebelum beliau hijrah. Jawaban anu katilu, mungkin oke. Larangan untuk menggunakan perabotan dari emas itu khusus untuk manusia. Sedangkan ieu anu menggunakeunana malaikat Jibril. Jadi mungkin wae ari malaikat mah diperbolehkan menggunakan perabotan tina emas. Jawaban anu kaopat, ieu baskom tina emas anu digunakeun dikeun ngawasuh kolbu Kanjeng Nabi teh lain menang meuli di Tanah Abang. Tapi kenging nyandak di surga. Hari di surga mah tidak ada yang diharamkan atuh. Seperti Homer, minuman keras teh dilarang sote di dunia. Hari di surga mah halal dan thayyibah. Anu matak etalah jawabanana kirang langkung aya 4. Ya mungkin seueur jawabanana ngan etalah anu diketahui ku sim abdi. Kemudian pertarosan anu kedua, naon margina Kanjeng Nabi diwasuhna ku air Jam-Jam, henteu ku air anu lain, air sungai Nil misalkan atau air sungai Efrat misalkan. Sebab air Jam-Jam memiliki keistimewaan anu sangat luar biasa. Keistimewaan anu pertama, sumurna bae oge lain menang nyieun tukang sumur bor.
lain menang ngagali paidik, tapi ieu sumur jam-jam teh saur sebagian riwayat mah ieu teh berasal dari pukulan sayap malaikat Jibril alaihi salam. Digebuk doang ku sayap malaikat langsung muncrat keluar cai. Kisahna eta sumur jam-jam teh nyaeta sawaktos Siti Hajar sareng putrana nyaeta Ismail dipindahkeun ku ayahna nyaeta Nabi Ibrahim alaihi salam ka suatu tempat anu namina Paron, anu ayeuna mah disebut Mekah teh. Maka ieu Siti Hajar sareng putrana teh Ismail hanya dipasihan bekal cai minum saalit doang kuramana teh. Sedengkeun dina waktos harita Nabi Ismail teh masih keneh bayi, masih keneh orok. Ya orok budak lalaki teh pan resep nyusu. Teh kitu teh mah da lalaki mah eueureuna nyusu teh geus gede oge, geus kumisan ge hayeuh bae nyusu. Nah kusabab ieu Nabi Ismail teh masih keneh alit, masih keneh resep nyusu. Hayang hayeuh we nyusu ka ibuna. Sedengkeun ari cai susu ibuna teh geus teu kaluar deui. Kumargi ibuna kirang tua sareng kirang leueut. Kumargi ibuna khawatir ningali Nabi Ismail nu masih keneh orok teh teu kuateun hayang nyusu. Maka ieu Siti Hajar teh milarian cai minum bari ngagegendong putrana ka ditu ka dieu milarian cai minum. Bari berharap susuganan we atuh aya jelema ngaliwat ka dieu bari nyandak cai abdi bade nyuhunkeun cai salit beh. Hanya sekedar bisa ngabaseuhan ti koro hungkul karena sangat keringna ieu ti koro. Atuh panas pan meureun di Mekah teh waktu harita makom. Saparantosna Siti Hajar milarian cai ka ditu ka dieu teu mendakan wae, kemudian naiklah ke Bukit Sofa. Ternyata di luhur Bukit Sofa oge teu aya saha-saha sareng tidak menemukan cai saalit-alit acan. Kemudian lumpat deui milarian ka bukit anu sanesna nyaeta ka Bukit Marwah. Begitu dugi ka Bukit Marwah ternyata teu aya sasaha di dinya oge sareng teu aya cai saalit-alit acan. Kemudian uih deui ka Bukit Sofa bari lulumpatan milarian cai susuganan aya cai. Terus-terusan seperti kitu dugi ka 7 kali bulak-balik di Bukit Sofa ke Bukit Marwah. Tapi tetep teu manggihan cai saalit-alit acan. Dugi ka akhirna Siti Hajar nyerah sareng pasrah ka Allah Subhanahu wa taala. Bari terus memikirkan nasib putrana anu sangat malang ieu hayang cai susu buat nepi ka hese. Etalah perjuangan kekasih-kekasih Allah. Etalah cobaan ka para nabi Allah. Nu sakitu beratna. Urang kakara hese ngarokok bae geus aral urang. Geus sagala dikenyotan. Untung we tiang listrik di bakuan oge dikenyot. Padahal mah ujian ka urang macan sabaraha dibandingkeun ujian para nabi mah. Nah, sawaktos Siti Hajar ieu pasrah ka Allah, maka Allah Subhanahu wa taala ngutus malak Jibril membawa perintah di Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan pertolongan ka Siti Hajar sareng ka Nabi Ismail anu masih keneh alit. Kemudian singkat ceritana malaikat Jibril ngagebugkeun sayapna kana taneuh lalu muncratlah cai anu sangat deras. Pancaran eta mata air teh makin lila, makin gede, makin gede, makin gede, nepi ka Siti Hajar kagum sareng merasa aneh ningali kejadian eta. Pada awal nama Siti Hajar teh bahagia kusabab tiasa mendapatkan air anu banyak sehingga tiasa minum sepuasna. Tapi lama kelamaan jadi sieun dari lakailaan beuki gede eta cai kaluarna. Dugi ka Siti Hajar gaduh pikiran kieu aduh buah-buah
ieu beki gede mangke bisa kakeum ieu, bisa banjir ieu. Kumargi kitulah Siti Hajar nyarios ieu Zamzami ya mubarak, berhentilah cicing wahai cai anu diberkati. Kemudian saparantosna dibacakeun kitu eta cai teh nu sakitu gudena, kemudian kaluarna jadi teratur deui sesuai dengan kebutuhan sareng teu matak ngabahayakeun. Etalah kisah singkat tentang keutamaan sumur Jam-Jam. Terus naon atuh keutamaan cai Jam-Jamna? Tadi mah sumurna, ieu mah caina. Sebab cai Jam-Jam teh merupakan cai anu paling afdol, anu paling utama setelah cai anu kaluar tina jari jemarina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha anu dinadongkeun ku Imam Subki rahimahullahu taala. Wa afdalul miyahi ma'un qad naba'a min baini asabi'in nabil muttaba'i yalihi ma'u zamzam fal kausaru fanilu misra summa bakil anhuri. Cai anu paling mulia nyaeta cai anu memancar di antara jari-jari Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian cai Jam-Jam, kemudian cai Al-Kausar, kemudian cai Sungai Nil, kemudian cai nu aya di sungai-sungai anu lainna. Bahkan dina sebuah hadis dicarioskeun ma'u Zamzam lima syuribalahu, ari cai Jam-Jam teh memiliki keutamaan sesuai dengan niat jalmi anu minumna. Syaribahu limaridin, upami diminum ku jalma anu ngabogaan penyakit, syafahullahu maka Allah bakal menyembuhkan kana eta penyakit. Aulijuin atawa diminum ku jalma anu lapar, asba'ahullahu maka Allah akan ngawaregkeun, akan mengenyangkeun ka eta si jalma. Au lihajatin qada'ahallah, atawa diminum karena mempunyai hajat naon bae, maka Allah akan mengabulkan kana hajat eta si jalma. Itu semua tentunya atas izin Allah Subhanahu wa taala. Ari ku Allah teu diizinkeun mah sanajan beak-beak dua drum juga moal hasiatna. Dan etalah diantara hasiat-hasiatna atas izin Allah Subhanahu wa taala anu diberikan ka jalma-jalma anu dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dina riwayat hadis Imam Ad-Dailami disebutkeun ma'u Zamzam syifaun min kulli da'in. Ari cai Jam-Jam merupakan sebuah obat dina setiap penyakit. Pertarosan berikutna mungkin naon margina Allah mengisikan hilim ilmu sareng yakin nyakitu deui kaislaman kana manah Kangjeng Nabi kok menpika melalui baskom dicicikeun ku malak Jibril teraranggal amat langsung bae atuh asupkeun ku Allah plek we jadi teu kudu ge make baskom. Pan sok aya wae jelema anu iseng nanya teh ketika kitu ting ngaledek ting memang hayang nyaho eta pertanyaan kitu teh. Sebab pertanyaan itu rupa-rupa kan, aya nu ngaledek bae, aya nu hayang nguji bae, nyahouna penting sih. Aya deui memang nu bertanya teh memang betul-betul teu nyaho jeung hayang nyaho gitu. Nah, kumaha tah ngajawabna? Mun aya jalma nu nanya kitu. Salah satu hikmahna Allah memasukkan hilim, ilmu, yakin sareng keislaman kana manah Kangjeng Nabi melalui proses pembedahan terus diwadahan kana baskom terus diusikeun kana manah Kangjeng Nabi. Itu semua
hikmahna untuk menambah kekuatan sareng keyakinan ke dalam hati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dengan peristiwa tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyaksikan banyak kekuasaan Allah. Di antaranya beliau dibedah dadana dugi ka bawah perutna tanpa merasakan sakit sedikit pun dan tanpa meninggalkan bekas sedikit pun dan tanpa meneteskan darah sedikit pun. Nah, melihat proses seperti itu, Kanjeng Nabi bertambah yakin karena kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab proses pembedahan beda jeung pada umumna. Namun jelema ini dioperasi namruna ge kuat saminggu, sabulan kadang-kadang dan bisa ka mana-mana. Sareng pasti meninggalkan bekas dan pasti bakal aya darah. Itulah salah satu hikmah. Tapi lamun ku Allah langsung dimasukkeun eta hilim ilmu yakin sareng Islam teh kana manah Kangjeng Nabi tanpa proses eta, maka naon anu anehna atuh? Tidak ada cerita aneh. Itulah salah satu hikmah. Nah, kemudian setelah selesai proses pembedahan, kemudian malak Jibril menutup kembali manah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa meninggalkan bekas sedikit pun. Kemudian malak Jibril memberikan cap atau stempel kenabian di antara kedua belikat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepat di tengah cap eta nemutkeun suatu keterangan, terdapat tulisan kalimat tauhid, Allahu wahdahu la syarikalah Muhammadur Rasulullah. Dan kalimat tauhid eta dikelilingi oleh sebuah tulisan anu sangat indah, nyaeta disebut kalimat tawakal, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Menghadaplah ke Allah di mana wae, fa innaka mansurun, karena sanyanya anjeun pasti akan mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Stempel kenabian ieu dirasakan sejuk ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesejukan eta terasa tina kulitna Kanjeng Nabi dugi katembus ka relung hati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kuti istiisna eta cap kenabian teh membuat batin Kanjeng Nabi bagaikan ditaburi gerimis butiran salju. Masya Allah. Di saat Kanjeng Nabi menikmati kesejukan yang menyelimuti jiwanya tanpa diduga-duga, malak Jibril, malak Mikail, sareng malak Israfil alaihimussalam secara bergantian memeluk Kanjeng Nabi, kemudian mengecup kening Kanjeng Nabi bari nyarios, wahai Muhammad, anjeun adalah tamu agung bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Seandaina anjeun uningan naon anu bakal dilakukeun ku Allah terhadap anjeun, pasti batin anjeun bakal bertambah sejuk, bakal bertambah tenang, dan semakin bertambah tentram bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mata kurang oge lamun hayang hidup tenang, tentram, bahagia dunia akhirat, ingatlah selalu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang memberikan semua itu. Sakumaha firman Allah dina surat Ar-Ra'd ayat 28, Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Wallahu a'lamu bimuradi. Alladzina amanu nyaeta jalma-jalma anu arariman
wa tatmainnu sareng merasa tentram adem ayem naon qulubuhum eta hate-hatena jalma anu iman. Nah si bisa kitu bidzikrillah kusabab selalu mengingat Allah jalma iman mah. Ala bidzikrillahi ingatlah, hanya dengan mengingat Allah lah tatmainnul qulub, hate-hate araranjeun bakal menjadi tentram, adem, ayem, bahagia dunia akhirat. Mudah-mudahan urang sadayana sing termasuk jalmi-jalmi anu iman ka Allah, sehingga orang selalu mengingat Allah dalam keadaan apapun, nu akhirna hati orang menjadi tenang, adem, ayem, sareng bahagia dunia akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab.